Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuring nyaritakeun mun geus aya gempa tengah peuting berarti jelema enggeus bangkawarah kabina-bina. Yeuh urang simak bareng-bareng. Ngarasa aman layat yahum tina datangna basuna siksa kaulan wagung cek Allah bayatan ti peuting ulang ngarasa aman sia tea kusabab sia moral sia tea geus lain islami sia geus ngabohongkeun ka Allah sia geus ngabohongkeun ka aing cek Allah sia geus ngabohongkeun ka rasul aing awas sia ulah ngarasa aman datang na siksa aing ke ti peuting ku aing sia disiksa wa hum naimun sia keur melolor harees disiksa ku aing sia Allahumma sholli ala geus teu ngatur ku ari geus teu nuturkeun ka Kangjeng Nabi seakan ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi awas ketika Kangjeng Nabi nita salat jelema geus teu salat ketika Kangjeng Nabi nita puasa ambalaya anu teu puasa terbuka ku ari mah teu puasa teh ketika Kangjeng Nabi nita zakat jelema geus teu ngazarakat ketika Kangjeng Nabi tita nutup aurat bagi wanita ku ari geus terbuka ketika Kangjeng Nabi ngaharamkeun mabok jelema marabok ketika Kangjeng Nabi ngaharamkeun zina jelema zararina ketika Kangjeng Nabi ngaharamkeun korupsi maling jelema korupsi jeung maraling berarti ngabohongkeun ka Allah ngabohongkeun ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geus sing hade ulah aman-aman urang aman jasa nu mantak di dieu make bahasana ge apa amina ahlul qura maka apakah merasa aman ahli negara anu ngabarohongkeun ka Allah jeung ka Rasulna geus ngabarohongkeun ka instruksi-instruksi Kangjeng Rasulullah anu dilanjutkeun ku para ulama ngarasa aman layat yahum tina datangna basuna siksa kaulan wagung cek Allah bayatan ti peuting ulah ngarasa aman sia tea kusabab sia moral sia tea geus lain islami sia geus ngabohongkeun ka Allah sia geus ngabohongkeun ka aing cek Allah sia geus ngabohongkeun ka rasul aing awas sia ulah ngarasa aman datangna siksa aing ke ti peuting ku aing sia disiksa wa hum naimun sia keur melolor harees disiksa ku aing sia Yogyakarta gempa peuting Masya Allah gofiluna anu keur poho kana siksa ku hari mah tu para roja kabehan ge urang inget so tadi jero pengajian ja geus kalaluar mah ja paroho kabeh ge kumaha para rohona atuh kiai bae ge sanggup nonton TV isuk datang ka magrib datang ka peuting kiai ada kiai goblok teh si kiai tolol teh kiai lah cek aing mah minggu hareup moal ngaji deuna ge atuh kiai berjamaah jeung santri nonton main bola gitu cek jana istiqomah jana kan poho ka Allah eta ngaranna poho ka Allah geus puguh nya beralasan ieu mah cenah kiai boga TV ge jangan ngadaikeun berita tuh kumaha sia bae sia-sia nu boga atuh sia-sia nu bisa atuh aing mah teu hayang teu naon Allah satu sia teu kudu ngomong ka aing bener sia kitu bener sia salah sia ya ternyata tuh kararieu bae jadi TV teh kiai baheula mah kula nosok didongeng-dongeng kapan Kiai Hairun teh urang nyaba di hareup aya kitab mun nyaba kebenarannya keur aya di patengahan di tengah patengahan aya kitab mun nyaba keur di dapur aya kitab mun nyaba nya keur di luar aya kitab jaki itu kiai baheula mah kiai kuari mah jang paranti nonton TV di hareup TV-na aya jang di tengah TV-na aya jang di dapur TV-na aya jang urang dapur di kamar ge aya TV kiai kuari mah TV
bahkan kurang puas meuli HP lagi nu gede teh nu aya layaran HP naon teh tuh sia menyahoban keur ngisi ge nonton TV ngisi nonton TV berarti kan rusak jasa ya rusak jasa Masya Allah tapi urang ngarasa aman bae ku karusakan eta nu mantak aya hamzah fa amina ahlul qura hamzah lil inkar lit taubih. Hei masyarakat Indonesia jak Allah ya jak Allah ulah ngarasa aman sia apa amina ahlul qura ulah ngarasa aman sia ku ahli-ahli negara masyarakat ngabohongkeun ka rasul aing ulah ngarasa aman tina datangna siksa aing ke sia ku aing sia keur malolor ku aing didatangkeun siksa digempakeun sia ku aing cara umat bubarah heula ku bolon teh sia eta takus kitu ulah ta fa amina lil inkar atawa li taubeh cek Gusti Allah ilmu aya di sia pangarti aya di sia masyarakat amburadul ku sia diantepkeun aduh sia teh kunaon ngarasa aman-aman teuing atuh sia teh kana datangna siksa aing ku bego sia teh ilmu sia teh eta teh titipan ti aing kunaon ilmu sia teh teu ngajagaan ka sia eta teh hawa nafsu sia nu pohara jasa hehe cak Gusti Allah nanaonan sia tau beta ku tolol-tolol teuing sia tuh deuh masyarakat ahli negara anu geus rusak tapi sia ngarasa aman bae deleukeun sia lamun sia ngarasa aman bae kade sia deuleuh umat nu baheula ngahinakeun naon kitu ngaranna teu nurut ka rasulna disiksa ku aing sia ge ahli negara ahli Cikupa ahli Balaraja ahli Curug ahli Sepatan ya disiksa ngan Cilongo aman sebab nu zina di Cilongo mantep nu mabok nu judi di Cilongo mah aya ge di Balaraja ngan di deuleu KTP-na urang Cilongo aya nu zina di ditu di Cikupa barang dikatewa ku polisi KTP-na suka mantri ngan nyana di luar jadi tetap diri mah diamankeun sebab di luar gitu paling goyang setik lah ya Allah ya Rob sing hade urang ulah aman-aman ka hade Allah geus ngadongengkeun umat-umat nu baheula anu teu nuturkeun ka Rasulullah inkar ka Rasulullah disiksa atuh sarua aduh kuari ge marukan kumaha ya Allah ya Rabb awa aminahul qura ayatihum basuna duha wa hum yalabun jeung deui apakah ngarasa aman ngarasa tenang-tenang bae ahlul qura ahli negara khususna di negara urang ieu kabenan kitu ngaranna negara Tangerang kade ulah ngarasa aman tina datangna siksa ku sebab masyarakat geus teu nurut ka Rasul titah ulah mabok marabok bae titah ulah zina bae titah ulah maling korupsi tapi nyana ngagawean bae titah ulah kredit makin menjadi-jadi kreditan cek dia ulah ngadengekeun kiai di Cilongok mendingan ngadengekeun kanu ngahalalkeun bela jasa sarua bae itu kiai awas sia tsunami datang sia ulah ngarasa aman ahli-ahli negara tina siksa Allah sebab telurut ka Rasulna awas ya siksa ku aing cak Gusti Allah duhan waktu duha wa hum yalabun ketika nyana heureuyan uulinan ameng-amengan keur lalagan dele Aceh waktu duha tsunamikeun ku Gusti Allah Yogyakarta penting ku Allah
berang Padang. Masya Allah kali urang tengges ditegor ku Gusti Allah tuh Galunggung dele tuh Yogyakarta tuh Padang tuh tsunami tuh Ciamis Pangandaran disunamikeun ku Gusti Allah, Sukabumi digoyangkeun ku Gusti Allah, Garut ieu ge panas termasuk tegoran ti Gusti Allah kali ulah ngarasa aman. Sebab pemerintahan orang tina tahap awal dek ningkatkan pertanian swasembada, dipersiapkan kumanehanana alat-alat berbagai alat-alat berat yang dikirim ke berbagai kabupaten-kabupaten, geus diinstruksikan di luhur, tetapi rencana tinggal rencana Allah anu ngabogaan stop ku Gusti Allah hujan di Sabang sampai Merauke hujan kuari nyeunan hujan bae geus sabaraha miliar pemerintah. Emang iya hujan teh anang hasil lain siapa teh nyaho naon ditanya geus hujan entos Kiai alhamdulillah banjir aya guludugan eueuh sabaraha miliar kuari kerugian lain kerugian ieu nyeunan hujan nembakan hujan eta ge kudeudeuh keneh ka masyarakat daripada panas jasad tapi can aya hujan nu asli ti Gusti Allah ini kumaha coba ieu pertanian sabaraha ribu hektar, sabaraha ratus hektar, sabaraha ribu hektar di berbagai kabupaten anu geus teu kalah telaan ku ari teh. Masya Allah tinggal aya Karawang-Karawang na doang geus lain tina cai hujan tina Jatiluhur tina kiriman-kiriman itu senyaho urang Jatiluhur lamun disaatkeun ku Gusti Allah dak nu madak diurang we diurang sadane bocor. Ternyata PDAM nanti jalan jang kota mah rahasia Allah saat sumur eueuh caian sadane kandas bendunganana bocor nu kasedot adalah taneuh nu kumaha deui rahasia Allah keur ditegur urang ku Allah sia de kunaon urang ngomong kejadian alam kieu lah alam balikeun atuh pikiran ieu langit nu Allah ieu bumi nu Allah urangna nu Allah kita nurut ka Allah ketika teu nurut ka Allah melalui rasul jeung ulama nu balaleuneur teu nurut siksa sia wae ieu kakarak teguran-teguran tetep bae sugan aya pamerintahan nu ngadengungkeun tobat can aya sugan aya kiai ayu urang tararobat can aya kebae kiai ge nunggu instruksi ti pamarentah sebab naon aya instruksi mah sugan bae aya ieu tama moal beres tobat kos gitu mah timbul tina nurani atuh timbul ieu Masya Allah karing ngararese amat tuh orang lamun nyebut nurani ngeulah asup ka jero hate tamun nyebut birani si mbak itu mah iya nah ya tegar ku Gusti Allah ulah ngarasa aman hei ahli Cikupa ulah ngarasa aman hei Sepatan ulah ngarasa aman hei Tangerang seluruhna bupatina instansina para kiaina ahlul qura kabeh berarti tina pejabat ulama jeung masyarakatna awamina ahlul qura ulah ngarasa tenang-tenang bae di bare panas ulah titah tobat tah coba beuh lamun aya bupati kuari ngayakeun kitu pembersihan tidak boleh ada yang mabok ketika ada yang mabok panggil gesel ketika aya nu zina panggil mun aya randa bawa ka ditu ka pendopo amankeun ku bupati mantap cek bupati teu kudu dititah kiai itu mah aya randa diamankeun mah kabehan ulah nungguan cuman tak ahli-ahli Allah mah kuari ge hudang ti peuting henteu mikiran sorangan mandi salat terus tadarruk ka Allah tahajud salat hajat terus ka Gusti Allah ya Rabbi ieu teguran ti Gusti panas lain lalagaan lantaran can aya tanda-tanda dek hujan menurut ahli palakan kadeu tanda-tanda lamun dek aya hujan mah
Dukukula diceritakan kamari teh lantaran malaikat nu ngageugeuhna per tahun, per bulan, per minggu, per harina teh aya ngaran-ngaranna nyana selalu mere tanda-tanda lamun deuk hujan mah malaikat poe ieu teh malaikat kukula moal diceritakeun ngaranna mun urang nyaho bahwa nyana teh mere tanda deuk hujan malaikat anu ngageugeuh poe ieu malaikat anu ngageugeuh dina minggu ieu mere diantarana tanda deuk hujan teh aya angin anu tiis kana ceuli cek malaikat ku aing dibere ketika endek hujan asli ti Gusti Allah ceuli katiup ku angin tiis tuh mulai aya sia mah teu memperhatikeun kan tiup ku malaikat ditiup teh malaikat teu main-main malaikat memang main-main teu mun malaikat main-main bahaya mun aya malaikat lalagaan kamari ke tahun baru jelema make trompet pratet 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 malaikat Israfil neuleuh wah nu aing jadi tiup ya gua blot atuh bahagia cilaka ujiannya mau kumaha gitu malaikat bantu terpancing emang kipu doli terpancing lamun malaikat Israfil terpancing urang geus aya di mana meureun atuh henteu ceuk nya aing menungguan instruksi bae nu mendak mahasiswa di Bandung mempertanyakan ke dosenna, Pak, ya saya mau bertanya, ada apa? Malaikat Jibril itu kan tugasnya memberi wahyu, membawa wahyu kepada para rasul. Iya. Sekarang kan rasulnya sudah tidak ada, berarti dia pensiun. Yang mau saya tanyakan sekarang kerjaannya apa? Teka jawab ku dosen. Teka jawab ku dosen. Iya ya apa ya? Oh, ese. Terus bertanya di universitas, baheula mah IAIN Cipadung kuari mah UIN meureun, terus datang ka sababaraha universitas, naik terus ka Trisakti ka ITB, teu kajawab ku dosen. Aya lah kiai nu sok di masjid bae, nu magahana ge lah paling 20-an nu bari batuk bae. Asal maca wa yajibul mukallaf. Asana ieu bisa ngajawab mah ieu. Yana nanya, kayak ya, saya mau tanya, ada apa? Malaikat Jibril kan tugasnya membawa wahyu kepada para rasul. Benar, pinter ujang. Tapi kan kuari rasul geus aya diakhiri ku Kangjeng Nabi urang. Ieu tugas malaikat Jibril berarti pensiunnya. Atun tejang teu pensiun. Naon atuh kuari tugas malaikat Jibril mah ngumpulkeun batu sakieu. Ngumpulkeun batu, jang naon? Jang meupeuhan sia. Ini dia ka ditu bisi ka peupeuh. Bisa ada kiai. Aing cenah kos kieu mah jawabanana ye. Jago tuh kiai. Kabeh dosen-dosenna ge bakal ditimpahan ku batu ku malaikat cenah. Malaikat Jibril teh kuari ku bom, batu geus loba jasa juga. Duk ditimpah-timpah ku. Anu bener ge saya teu percaya ka aing. Marah kiai. Tadi mah batuk bae kuari teh ja. Marah mari kiai. Bakal ditimpahkan ku malaikat Jibril ka para mahasiswa, ka para pelajar SMA, SMP, SD, KB termasuk ka para pejabatna bakal ditimpahan ku batu ku malaikat Jibril. Ulah tenang-tenang sia cek eta kiai. Ih kiai kolot juga gak amat cek eta. Bisa jadi kos gitu. Lantaran dosen-dosenna, pejabat-pejabatna jeung kiai-kiaina geus teu nurut ka malaikat Jibril. Kita nurut ke wahyu yang dibawa ke malaikat Jibril kepada rasul kakadeng deui ujala batu sing gelembung ti heula kanu nanya ka aing sia ampun jaket balik sieun nya aing mal nanya deui ka nya jaket teu aya aing aduh serem jasa teh kiai sakena ieu awa amina ahlul qura masyaallah. Mantap ulah sembarangan hanya ke kiai ahli Allah mah bakal malik kanyana sorangan
Itu Kiai sok diuk baik itu emang kumaha kitu jawabanna. Meyakinkan Kiai maksudnya. Geus, tata mahasiswa barang datang ka imah aing bingung cenah deuk nyieun artikelna ya bingung ye, makalahna kumaha ye masa malaikat Jibril ngumpulin batu. Jadi bingung nya ge. Aduh aing, sakeuna teh. Datang deui teh mahasiswa. Datang deui mahasiswa. Kiai jangan sembarangan sakeuna. Ini harus berdasarkan dalil, sebab saya sedang membuat itu makalah yang akan diajukan ke dosen. Jadi kalau saya ini bertanya harus ilmiah jawabannya. Diuk siap bego. Oh, nyana nggak geter-geter. Aing sekali ieu cenah lah geus lang, moal nanya deui geus aing mah. Ai dibere ayat nih. Afa aminalul qura, dua ayat. Afa aminalul qura ayatiyahum basuna bayatan wa hum naimun. Awa aminalul qura ayatiyahum basuna duha wa hum yal'abun. Emang tiba heula ge malaikat Jibril anu dititah nyiksa-nyiksa ku Gusti Allah tadi instruksikan ku Gusti Allah melalui malaikat Jibril. Jibril balikeun itu nagara anu dicicingan ku kaum Kangjeng Nabi Lut, balikeun. Jibril nu dititah. Jibril itu bere angin kaum Kangjeng Nabi Hud, tiupkeun angin instruksikeun. Jibril nu dititah. Nah, baca ku sia ayat ieu. Ketika dosen ngadidik geus teu karena Allah, karena materi jeung duit. Ketika rektor hanya untuk mencari sesuap nasi di universitas jeung di institut. Ketika kiai ngajar geus teu ikhlas, hanya memamerkan ilmu-ilmuna di berbagai majelis taklim, berbagai kantor dan berbagai tempat-tempat. Tunggu tanggal mainnya. Jibril bakal datang nyiksa kiai-kiai tersebut. Kadenge ku teu sia mahasiswa. Geus kalau mal nanya di sabada sia edit sia ka ditu diperdalam ku nya ieu ayat ieu bener begitu diperdalam ceriknya dibere hidayah ku Gusti Allah. Setelah hidayah neangan guru kapanggihlah jeung seorang wali Allah nyana berguru ditinggalkeun ku nyana pendidikan formal anu nyana meunang kitu ngaji atau sekolah dididik di SD SMP orang Indonesia moal dibejakeun ngaranna hirup keneh, moal dibejakeun ngaranna hirup keneh ku aring geesan nya nama. Tetapi setelah saya sarjana geus ditinggalkeun dipicin mun di urang ki Pasir eta teh sarjana hukum esa dipicin ku nyana ka sarjanana topi nu hideung nu aya buntutan ka dieu teh. Masterna geus eueuh, eta ge Pasir tanya kaki Pasir. Salah seorang deui mahasiswa nu ieu nu kukula didongengkeun nu bertanya-tanya tentang malaikat Jibril, dijawab nu ngajawabna geus maot kiai di Bandung. Nah, ku ari nanyana ibadah ka Gusti Allah. Bahkan Menteri Penerangan Harmoko datang ka manehanana. Terus diskusi jeung Harmoko, mantap Harmoko kuari henteu berkeliaran ge, selalu jeung manehanana bertobat. Lamun Harmoko baheula jadi Menteri Penerangan, ditambah deui menteri luar biasa, ditambah deui menteri luar kebiasaan. Nyana geus bunga mana kuari. Geus tobat nya mah dipenta ge dipenta kuari, dipenta. Komentar tentang Indonesia teu daek. Geus teu daekeun. Sulit saya untuk mengomentari di Indonesia. Cak Harmoko hirup kene ku ada Harmoko nage. Enggak, saya mau dipenta sabaraha kitu penggede datang ke manehana sabaraha wartawan datang ke Harmoko tetap bungkem sulit. Sebab itu bekas saya. Sebab dari saya lengser bukan makin membaik, makin hancur. Sejak saya menjabat saja sudah begitu, apalagi sekarang. Jadi mau membicarakan tentang Indonesia bagaimana? Harmoko na hirup kene. Jadi kiai nang nyana ulah nanyakeun ka aing. Saya kiai nang di mana nyawa kos ulah sok nanyakeun, saekeun sia ku aing. Hirup kene Harmoko. Tuh, emang kumaha? Embung nya mah. Embung, tidak mau saya.
eta teh kos kitu teh dipublikeun di koran sebab naon ngisinkeun bangsa. Orang luar negeri emang teh loba nu datang ke Harmoko di Inggris di Amerika loba nu datang, tetapi apa pernah dijawab tentang Indonesia? Tidak. Ketika nanya tentang Indonesia, tanyalah kepada pejabat yang sekarang sedang menjabat. Ketika ditanya bagaimana Pak Harmoko tentang Presiden Jokowi, Jokowinya masih hidup, tanya Jokowi. Bagaimana tentang PDI? Megawatinya masih hidup, tanya Megawati. Harmoko geus teu daek. Masya Allah, hebat jasa. Geus cenah mah. Kuari mau sajadah, salat. Boga perusahaan leuleutikan jeung sakadar nutupan kabutuh manehanana. Indah jasa hirup tah. Nyana sering berdiskusi jeung mahasiswa eta, kabeneran aya guru seorang kiai ahli Allah, nyana ngaguru kadinya asup ka jero hatena, ninggalkeun dunia perpolitikan, perekonomian, perbudayaan kuari menuju ilahi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilah ayat bedas lain lalagaan. Lamun ahli negara wari brutal, moralna rarusak, kemudian tersadar timimiti anu ngageueuh dia ta wilayah kabupaten, bupati jeung instansina, provinsi, gubernur jeung seperangkatna, luhur RI 1, para kiaina baik di MUI tingkat atas, MUI tingkat daerah, MUI tingkat kecamatan, tersadar leuleuh kebangkrutan moral bangsa. Awas cak Gusti Allah, ulah tenang-tenang atuh sia. Siksa ku aing sia mun teu penting beurang ku aing sia disiksa. Ulah nungguan siksa ieu geus tegoran lain lalagaan. Gunung nu kuari batuk bae geus sabaraha gunung. Geus teu bisa diobatan batuk bae terus ke gunung teh. Meureun tah mah geus aya ieu kan virus beureun di jero na. Ieu geus teu bisa. Masya Allah. Lain lalagaan ya di urang teh panas ingat teguran ti Gusti Allah. Hujan hanya sekedar buatan jang supaya niiskeun daerah ulah terlalu panas. Hujan asli mah asup ka taneuh timbul cai ti handap ka luhur. Ieu teu. Hujan asli mah lain deui, lamun tas hujan jukut jarara di harejo. Ieu teu. Gitu coba. Tetapi tetap urang alhamdulillah rada tiis bae. Ngan lain eta, coba nu kudu disadarkan lain hayu babarengan, lain hayu kompetisi jeung Allah. Panas, hujankeun ku aing, panas, hujankeun ku aing. Aing ge bisa nyeun hujan, aing ge bisa nembak hujan, aing ge bisa. Jer cek Gusti Allah, dipanaskeun leuwih mantep sia ku aing. Ye, sembarangan cek Gusti Allah. Lain hayu nasehatan masyarakat dulur. Wayahna coba nu mabok, eureun mabokna ke geus musim hujan mabok deui. Nasehatan Golkar sama kos gitu pak tilok bareres oh bener dengan nasehatan anak Masya Allah Karim nah iya ditegur ku Gusti Allah dele umat nu baheula tenurut ka Rasulna siksa ku aing tidak menutup kemungkinan kuari tenurut ka Rasul aing siksa ku aing ulah ngarasa aman sia nonton TV bae nonton film bae SMS-an bae HP-an bae sia dan lain-lain sebagainya terus korupsi terus maling terus zina terus mabok dan lain-lain sebagainya delekeun ku aing mun teu berat penting siksa sia ku aing. Na'udzubillah min dzalik. Afa aminu makrallah fala ya'manu makrallahi illal qaumul khasirun. Maka apakah ngarasa aman ahli negara karena penyupaya Allah yang istidrajuhu karena penyungkun Gusti Allah terhadap ahli negara binikmatiku nikmat diberi kenikmatan ku Gusti Allah ahli-ahli negara terutama di Indonesia sebab di Indonesia mah dipikabi tahu negara-negara saja loba kenikmatan anu timbul ti bumi anu ti diri urang kenikmatan sehat kenikmatan segala rupa loba dibere ku Gusti Allah hasil bumi anu luar biasa urang digali dihandap timbul emas digali dihandap timbul logam digali dihandap batu ambalaya geus puguh di Garut tiba heula ge aya batu-batu Garut
warima Batu Garut teh aya nu bermain nu koneng baheula mah khusus Batu Garut teh ngan hejo unggul saingan jeung Jamrud lantaran boga kekerasan anu luar biasa ketika geus ngenclong bagus Batu Garut seimbang jeung Jamrud baheula ku warima nu koneng aya nu beureum aya nikmat ti Gusti Allah eta teh panyungkun ti Gusti Allah jang ibadah dikeluarkeun deui di ditu di Medan Batu Bacan dikeluarkeun deui di Aceh Batu Biok dikeluarkeun deui ti berbagai daerah Masya Allah batu ieu lain lalagaan di urang mah subur jasa ti mimiti emas baheula mangan cikotok doang ku ari mah di Palembang timbul emas di Garut timbul emas dan lain-lain sebagainya geus puguh di Brebes mah emas teh sakopeah mah lulu lain lalagaan emas mah lulu emas tono tah mah logam teh perak teh perunggu teh ya Allah ya Rabbi lamun urang ningali pabrik besi baja di koran aya di urang lain lagan teu beak-beak besi datang kanu jadi direkturna datang kanu jadi bosna urang Australia urang luar negeri urang Indonesia hanya jadi karyawan biasa Masya Allah karim geus puguh lamun urang nyaritakeun emas anu aya di luar anu dibawahan ku Amerika urang mangan sakadar memandang dipuatkeun ka kapal diproduksi di urang diproduksi di kapal gelenyeng dibawa ka ditu urang nu bogana sebagai bangsa Indonesia ngan sakadar neule doang nu untungna hanya penggede di luhur jeung Amerika nu urang teh lain nagaranya negara nu urang bareng pajak terus-terusan ketika urang tuh mayar pajak marahnya anak tetapi keuntungan anak lain dipakai ngebangun bangsa jeung negara hanya nyana doang ngan presiden urang mah tetep henteu korupsi henteu kanyawan teu korupsina nyana mah kempleng henteu nyana mah atuh gendutan Haji Pendi ja nyana mah iyalah afa amina ahlul qura ayatihum basuna bawata wa hum naimun awamin ahlul qura ayatihum basuna duha wa hum yalabun apakah ngarasa aman ahli negara kana panyungkun Allah disungkun naik jabatan tadina jadi staf kuari naik jadi camat indahkeun deui ku Pak Bupati langsung naik jadi sekda langsung naik deui bahkan bisa jadi bupati bisa naik jadi gubernur eta teh hakikatna mah menang ti Gusti Allah naik jadi menteri naik jadi RS awas panyungkun ti Gusti Allah dibere jabatan kade mun teu dipake ibadah siksaan wae ketika disungkun ku Gusti Allah usaha ieu maju usaha ieu maju usaha ieu maju jadi kelas urang teh di dunia teh mungkin tina 100 pengusaha dunia urang teh bagian anu kesekianana luar biasa panyungkun ti Gusti Allah leletikanana urang dagang nu tadi nama biasa bae ku ari barada maju panyungkun ti Gusti Allah pake ibadah nurut ka Kangjeng Rasul henteu nurut siksa bakal datang ketika orang dibere awak sehat orang dipakai muyah maye lalagaan heureyan pakai maksiat ka Gusti Allah disungkun ku Allah dah jaknya aja aing teu naon awak aing dipakai maksiat ge geuninganan Allah kieu bae ka aing mah deuleukeun sakedeung deui panyungkun ti Gusti Allah bakal dicabut diganti ku siksa sing hade lain lalagaan nah nu mantak ditegur ku Gusti Allah afa aminum makrullah apakah ngarasa aman ahli negara karena panyungkun Gusti Allah dengan nikmat awas bakal diberi siksa sekaligus kade fala ya'manu makrullah teu ngarasa aman kana siksa Allah teu ngarasa aman kana panyiksa Allah illal qaumul khasirun kecuali kaum-kaum anu rugi jelema nu ngarasa aman jelema rugi jelema nu ngarasa tenang jelema rugi jelema nu ngarasa indah hoy bae tenang-tenang bae awas siksa ku Gusti Allah baik siksa perorangan atau siksa keluarga atau siksa sakremplok daerah atau siksa secara nasional awas sing ada ngeyelah urang ditita babalik ka Gusti Allah sanajan pemerintah urang bupati urang can ngainstruksikeun tobat wayahna urang masing-masing di lembur lobakeun tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala besi aya nu brutal mabok zina tegor ku urang
besi aya nuju ditegor besi aya nu maling tegor Kadek ulah nang tangan ka Gusti Allah lantaran nu ngarasa aman kecuali illal qaumul sirun kaum anu rugi Masya Allah kadituna bakal aya pertanyaan deui awalam yahdilil ladzina wallahu a'lam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sakitu pengajian tina guru urang sadaya Abu Ya Uci, mudah-mudahan manfaat kana kabehan berkah warahmah kana kabehan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.